teu harti ku akal teu asup akal sok tapakuran hirup urang ge teu harti ku akal. Kuring rek naros Pak Ibu urang pernah ngalaman ngapan di jero beuteung indung pernah teu? Pernah teu? Sabaraha bulan? Pernah hirup di jero beuteung indung pernah? Sabaraha bulan? Coba tafakuran. Beuteung indung sakitu sempitna bari pabelit jeung peujit eta urang bisa ngapan bisa usik malik di jero beuteung indung sakitu lilana berbulan-bulan bapak tong bulan-bulan nyobaan balik rajaban ti dieu neangan dreum gentong jeung beuteung indung lega keneh gentong dreum asup bapak kana dreum tong 3 bulan 4 bulan saminggu we nyobaan insyaallah bapak-bapak bengek gentong sakitu legana. Ieu patuangan ibu, patuangan indung urang sempit pabelit jeung peujit eta orok bisa usik malik ngapan di jero beuteung indung udah ku akal teu kaharti ku akal rek jalan mana napasna eta orok leres emang na beuteung indung loba jendela anjang napas orok pan aya gerbang hiji-hiji ge parebut jeung bapakna cicing santri cicing pura-pura teu ngadenge we santri cicing ieu urusan bapak sia cicing ya. Allahul Mudabbir, Allah yang maha pengatur, sadayana diatur ku Gusti Allah subhanallah. Bagian iman. Sok pusing kasih goreng anu nge-SMS punten Abah ya Allah ya Rabbana teu tanggung eta nu nge-SMS ti awal Rajab nge-SMS Kiai eureunnan tong rajaban wae rajaban eueuh ti dituna haram pagawean dosa panggede-gedena daripada zina nya eta rajaban pan ieu jelema geus ngajak perang terbuka. Maaf orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak pernah ngeledek orang lain tapi orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah diledek terus moal cicingeun. Ku sabab manehanana ngajualnya dibeli kukula SMS na dibeli dibayar kukula eta SMS na manehna nga SMS Kiai eureun tong rajaban wae sabab dosa panggede-gedena daripada zina nya eta rajaban dibales langsung SMS kula singkat padat nyeletuk henep dibayar SMS na ceuk kula kieu Kang hampura lamun obat nu ti rumah sakit jiwa can beak ulah waka nyonyo HP eueuh malesan deui. Eueuh malesan deui. Sadar meureunan obat can beak. Ya Allah, ya silakan Anda punya perbedaan tapi tolong mampu menghargai, betul? Tong ngamimitian. Teu beuki mah rajaban cicing menjedog. Aya bahasa menjedog di dieu. Di Karawang aya eta. Tangerang, Cikarang, Bekasi, Karawang eta hampir 11-12 eta bahasana. Adi lanceuk gitu. Ya Allah ya Rabbana. Ya tapi kan model kieu perayaan teu ya ti dituna, tah sok aneh. Nyilma bodoh teu ngaji sejarah teh kitu. Maaf ai perayaan jeung peringatan teh beda, dua kalimat yang berbeda serupa tapi tak sama. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Betul? Ari ieu naon perayaan di jerona aya peringatan. Disebut perayaan nu teu aya diaya-ayakeun. Pan tadi ge teu aya pot kembang di dieu, diayakeun pot kembang. Da bubar ge rajaban diakutan deui duka ka mana jadi akutanana. Betul. Sound system enggak ada, kameramen enggak ada, bubar dari sini insyaallah enggak ada lagi. Nu teu aya diayakeun. Apa zaman Rasulullah aya kikian, encan perayaan kikian rajaban meludan, make sound system, make tenda, make panggung, pot kembang, atuh Rasul rek nyewa sound ka mana harita? Logika we coy. Ai peringatan mah aya. Kumaha peringatan teu dibungkus ku perayaan jadi wae peringatan mah. Contoh Ustadz di masjid beres salat Isya ngajak ka jamaah, "Hei jamaah beres wiridan tong waka baraliknya." Aya non gitu Ustadz, kula baturan 10 menit we di masjid. Kula rek macakeun tarikh sejarah Isra Mi'raj, niat ngagungkeun kana Isra Mi'raj Nabi, beres tutup doa bubar. Jadi nilai peringatan. Dan itu sudah terjadi ketika Rasul pulang Isra Mi'raj. Rasul yang menceritakan pengalamannya langsung di depan Abu Bakar Siddiq, di depan Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Itu peringatan. Kenapa? Karena dari peringatan maknana dua. Aya nu diinget-inget, aya nu diingetan. Eta peringatan.
Nu diinget-inget Kangjeng Nabi jeung peristiwa Isra Mi'rajna nu diingetan urang. Betul. Nu diinget-inget na Kangjeng Nabi, nu diingetan na urang. Nama kayak kudu diinget-inget Kangjeng Nabi supaya urang semakin tambah kuat iman ka Kangjeng Nabi, jeung Nabi di mahsyar inget ka urang. Amin. Nu kadua tina peringatan aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu hadir sabab urang mah rumasa sok jadi jelema pohoan. Rumasa sok jadi jelema pohoan. So kuring ek nanya, Rajaban tahun kamari di dia kiai nggak bahas naon? Jawab, tong ulang-ulang gitu pohoan. Bisi aya nu nanya di jalan teresep Rajaban tetangga, Kang ka mana? Rajaban, Cilongok. Oh, Kang resep kena Rajaban? Ya resep lah. Non dalilna Kang, pohoan. Mantak berangkat oke Rajaban, sabab dalilna pohoan. Tong adu dalil teh jeung gitu malah bobo sungut jeung gitu. Paling ujungna dalileh dalilut, dalilelehnya gelut gitu lah. Hapus sih. Ngamimitian wae sudah. Peringatan sudah ada dari Rasul. Makanya salah kaprah kalau orang mengharamkan peringatan. Kata siapa? Rasul sering memperingati dan membacakan tentang kelahirannya di depan para sahabat. Sahabat sendiri yang bertanya kepada Rasulullah, akhbirna an nafsika ya Rasulullah, tolong sampaikan, ceritakan kepada kami tentang dirimu. Lalu Rasul menceritakan tentang kejadian kelahirannya. Apa itu bukan peringatan? Peringatan. Karena setelah bercerita Rasulullah tentang kelahirannya, sahabat semakin bertambah rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Tuh peringatan kesayangan pedah teu dirayakeun. Kapan mulai ada perayaan? Selama hidup Rasulullah sampai wafat 633 Masehi. Can aya perayaan Muludan Rajaban besar-besaran. Naik khalifah pertama Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq jantan khalifah 2 tahun 3 bulan 10 poe, wafat dina tahun 13 Hijriah. Can pernah aya perayaan Muludan Rajaban besar-besaran. Naik Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab jadi khalifah 10 tahun, wafat pada tahun ke-23 Hijriah. Tragedi mengenaskan ketika sholat Umar bin Khattab di masjid ditusuk. Badan nanti belakang. Penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid. Maka terbunuhlah Umar bin Khattab. Can aya perayaan besar-besaran Muludan Rajaban. Naik Utsman bin Affan radhiyallahu anhu 12 tahun jadi khalifah, wafat pada tahun ke-35 Hijriah. Tragedi lebih mengenaskan nu dipayunan ke Utsman bin Affan. Terjadi pemberontakan gembong Yahudi Yaman nu dipimpin ku si Abdullah bin Saba, membunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis. Dipotong kedua tangannya, dipotong kedua kakinya, lalu disembelih Utsman bin Affan. Subhanallah. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, jadi khalifah 5 tahun jadi khalifah Ali bin Abi Thalib. Wafat Ali bin Abi Thalib, dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, 1 tahun jadi khalifah. Wafat Sayyidina Hasan, diracun ku lawan politikna. Ya, kekejaman politik terjadi tiba heula. Yang jelas setelah wafat Al-Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah. Wafat Imam Malik 179 Hijriah. Wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah. Wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah. Can pernah aya perayaan Muludan Rajaban besar-besaran. Iraha mulai terjadi perayaan Muludan Rajaban. Terjadinya adalah 17 tahun sateacan wafatna Al-Imam Ghazali. Diawali pada tahun 488 Hijriah. Keluar fatwa di salah seorang petinggi Katolik. Ngarana Paus Urbanus II. Paus ngeluarkan fatwa singsa orang Nasrani rela ngorbankan nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina, jaminannya masuk surga. Ngabring tentara Inggris datang menyerbu umat Islam di Palestina dan terjadi perang dahsyat. Maka terjadilah pembantaian besar-besaran terhadap umat Islam sehingga terusir umat Islam di Palestina. Baitul Muqaddas direbut ke orang Inggris dan 70.000 umat Islam dibantai di Palestina. Itulah perang salib pertama. Kalah Islam. Yang tersisa lemah. Diajak dari jihad, sieun, trauma, kapok. Bahkan Inggris sudah mulai mengacak-ngacak umat Islam di dataran Timur Tengah. Dengan cara menghancurkannya secara halus. Dengan cara tafaruk bainal ummah, memecah belahkan umat Islam. Dengan cara gosul fikir. Dengan cara memerangi akal sehat umat Islam. Menghancurkan akal sehat umat Islam. Ku budaya, ku seni, dihancurkan orang Islam di Palestina, ku Inggris. Ku pakaian, dihancurkan. Inggris membawa mode ti para ruguh ke Palestina. Ya Allah, mentak
ngabring ke Karawang. Pengaruh Inggris. Oh, tangga aing si Itoh make. Si Acih mararake. Ben si Epon, si Odah. Si Una, si Omah, si Ebah mararake. Selalu ngit kairana, geus hancur akal sehatna ku budaya-budaya kafir. Awewe zaman ayeuna geus leungit sifat erana, lamun marake calana nu salakina. Rieu unggal poe pasti aja salaki parebut calana. Kudu hiji-hijina meureunna. Para wanda lolobana nongkrong di jalan jeung molna, bari nempokeun ping-pingna da make kolor akina. Riweuh akina unggal isuk rek ka sawah lieur neangan kolor leungit wae. Eta ku si Dewi, ku si Acih dipapake. Si Nopi mararake. Majarkeun teh model gaul nyieun erok teu diukur, makena paluhur-luhur da hayang kadeuleu. Bujur hancur ayeuna. Tak tong aneh Indonesia diteguran wae ku musibah. Sabab aya nu ngondangna, saha nu ngondangna? Geus leungit sifat era awewe eta nu ngondangna. Mudah-mudahan balik rajaban ya ibu-ibu bisa amanat ke anak-anak amin. Tanamkan rasa malu kepada Allah, malu kalau aurat kelihatan. Ingat dalam satu riwayat Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nangis ketika ngobrol dengan Siti Asma bin Umais. Nuju ngobrol sareng Siti Asma bin Umais, Fatimah nangis sabab di kajauhan ningali aya mayit dipanggul, da baheura macan aya kurung batang. Mayitnya dibungkus ku kain kafan dipanggul gitu tah. Siti Fatimah nangis, saur Siti Asma kunaon geulis, Fatimah nangis salira, Asma itu tingali, naon itu mayit dipanggul. Nya nu maot tek dicana ka makam eta teh dikuburkeun meureunnan. Naon pangna anjeun nangis? Da urang ge pasti bakal maot atuh geulis Fatimah. Nya bakal maot kan kuring jadi era. Era kunaon? Era kuring ku Allah. Era kumaha? Meureunnan kuring ge lamun maot kitunya dibungkus terus dipanggul tingali eta mayit menika tingali bentuk lekuk tubuh-tubuhna. Era kaulah ku Allah cek Fatimah lamun kaulah maot dibungkus ku kain kafan nyetak awak kaulah dipanggul katingali lekuk tubuh kaulah. Era kaulah ku Allah, isin kaulah ku Allah. Fatimah nangis memikirkan mati. Ya Allah. Terus saur Siti Asma etos kedah kumaha, kaulah Asma wasiat ka anjeun saur Fatimah, di mana kaulah maot bungkus sing rapi ulah dipanggul kitu tapi pangnyeunkeun peti jang nutupan lekuk tubuh kaulah. Sejarah Islam mengatakan yang pertama membuat kurung batang dan memakai kurung batang adalah Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Sok ibu balik ka imah, tempo pariksa anak-anak kurang. Geus lain lekuk deui. Lekok. Anak-anak kurang terus teu gaduh keke nyos. Teu bawa ka era. Mentak pantes bencana didatang-datang. Sing aya hikmah balik rajaban, tanamkeun sifat era. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum. Nah, sabadana perang salib pertama terjadi, Islam kalah. Lalu yang tersisa mendadak lemah, trauma, kapok, sieun dibantai deui. Maka muncullah salah seorang ulama ahli sufi yang berpikiran brilian, yang berpikiran jenius. Eta ulama ahli sufi teh lahir di Kufah. Kufah kota kecil di Irak Utara. Jenengan eta ulama ahli sufinya eta Al-Imam Sirri As-Sitti muridna Imam Ahmad bin Hambal. Ningali keayaan Islam lemah gitu, Imam Sri berpikiran, eueuh deui carana pikeun ngabangkitkeun ruh jihad umat Islam kudu dibacakeun sejarah kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dicetuskanlah mengadakan perayaan Muludan dan penyandang dananya adalah seorang raja dermawan kaya raya, orang Irbal tatangga Kufah. Jenenganana Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Sakali gebragan Muludan eta Abi Sa'id mencit ontana 5.000 onta. 15.000 kambing disembelih. Sabab nu hadir ratusan ribu umat Islam. Hebat batu rajaban mereka kitu Muludan. Kurang boro-boro di lemur nyumbang onta ratusan ribu gitu.
Karak ningali panitia mau proposal jeung geus izin urang. Kalau kah nitah ka budak tutupkeun panto. Konon gitu Pak, konon itu panitia muludan pasti minta duit. Cicing dihareup lamun ayakeun bapak bejakeun can balik. Nitah bohong jaba koret teh. Budakna dihareup jadi satpam, panitia liwat. Assalamualaikum, Jang, Abah aya. Nya budak leutik jujur teu bisa bohong, nyeletuk ta budak ngajawab. Ceuk Abah ge eueuh, can balik. Atuh panitia reuwas, ceuk Abah, iraha Jang, bieu. Berarti Abah aya di dapur. Kacau geus kanyahoan gitu mah era sarerea. Ya Allah ya Rabbana. Maka diadakanlah perayaan Maulid Nabi nyambung kana Isra Mi'raj dan sampailah ke Damsyik yang sekarang disebut negara Syria, muncul panglima perang Islam Syekh Nuruddin Zanki, gebiar besar-besaran tujuannya sama, ingin membangkitkan kembali jihad umat Islam nyampe ke Mesir, maka berminggu-minggu diadakan di Mesir, yaitu yang mengadakannya adalah Salahuddin Al-Ayyubi. Mengadakan lomba burda, lomba berjanji, sehingga muncullah tampil Syekh Ja'far di sana membakar semangat umat Islam supaya bangkit kembali dan mampu merebut Baitul Muqaddas. Maka di bawah komando Salahuddin Al-Ayyubi, hasil muludan hasil rajaban, Islam mulai bangkit deui jeung Islam mampu ngarebut deui Baitul Muqaddas dan mampu mengusir Inggris. Alhamdulillah. Eta geuning aya manfaatna. Ta mudah-mudahan ibu bapak sadayana hadirin rahimakumullah, urang teh jauh jeung para ulama. Sabab urang ngarti kana Quran, ngarti kana kandungan Al-Quran jeung hadisna Rasulullah, sabab aya para ulama. Maka doakeun guru urang sadayana sing dipanjangkeun yuswana. Sabab urang rumasa butuh ku ilmuna leres, butuh ku doana. Terus ulah eureun-eureun ngadoakeun ka guru-guru urang sadayana. Insyaallah lamun urang cinta ka para ulama-ulama Allah, di yaumil kiamah, di yaumil mahsyar engke urang bakal disarengkeun deui jeung para ulama-ulamana Allah. Dasarna urang cinta ka Kangjeng Nabi timbul kekuatan iman semakin kuat, percaya jeung yakin urang iman urang ka Kangjeng Nabi, sehingga tina iman eta timbul rasa cinta deudeuh ka Kangjeng Nabi, sehingga bertahan akidah urang sok sanajan rampog ti sisi ti kaler ti kidul ti wetan ti kulon datang rek ngaruntageun iman jeung akidah urang, insyaallah ku hasilna rajaban urang moal kabawa ku sakaba-kaba. Amin. Di Tegal di hiji lembur Pak, di Tegal cenah tos aya nu ngaku nabi, ayeuna namina Tugino. Ya Allah mending ngaco, gara-gara sare di masjid terus ngimpi cenah datang Quran dina impianana aya nu nyarita anjeun nabi terakhir. Begitu hudang sare di masjid keluar kata tangga masjid memperkenalkan diri, saya nabi terakhir, saya nabi terakhir. Ngaranna Tugino. Neangan kitab ngaran nabi Tugino. Tukang baso mah aja itu tukang. Tugino jeung teu ngeunah sholawat Nabi piraku sallallahu ala Tugino. Kacau cekekeun tah. Nganu jadi aneh, naon anehna 15 orang menjadi pengikut setia. Nah, berarti tanda 15 orang tanda bobrok iman jeung akidah. Naudzubillah min dzalik. Pertahankan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kirang bara seperti cinta Sauban, emut Sauban emut ka Sauban teu. Salah seorang sahabat Rasulullah nu dicap ke Rasulullah jeung diumumkeun ke Rasulullah jadi ahli surga. Ketika Rasulullah ceramah di majelis taklim ngumumkan ke para sahabat, hei para sahabat, hayang apal teh calon ahli surga Allah. Sahabat sing korejat kabeh, Gusti umumkeun wartoskeun ka abdi saha calon ahli surga Allah teh. Saur Rasulullah, Sauban. Sahabat ningali milarian Sauban, ternyata Sauban teu aya teu hadir ngaji. Begitu bubar panguasaan Rasulullah, para sahabat ngabring ka bumina Sauban. Sauban teh sahabat Rasulullah anu hirupna sederhana pisan. Imahna gereon ditutupan ku palapah korma, kentengna oge. Eta sahabat ngabring ka bumina Sauban, gegedor kana panto bumi Sauban. Assalamualaikum keluargana nu muka panto. Aya naon para sahabat? Sauban aya geuning teu hadir ngaos. Sauna manuju rarieut, aya di kamar da ngagogoler. Menang kaulah ka jero kamarna, mangga para sahabat muka panto kamar Sauban anu sederhana, ditinggali Sauban nuju ngalelempreh. Assalamualaikum, eta nguping assalamualaikum, Sauban ukur ngalelempreh ngorejat gugah langsung mayun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya naon ieu teh para sahabat? Ieu sahabat ujug-ujug nangis ka Sauban, Sauban kaula mah hayang ceura anjeun. Atuh Sauban jadi hulang-hulang. Cek Sauban ya sahabat teh areling gitu. Make hayang cerah kaula pan kaula mah jelema sangsara. Ieu teh sadar sugan sahabat teh
teu sadar naon eta mah hayang cerak kaula pan kaula mah sangsara. Ih sauban kaula mah hayang seperti anjeun. Oh kumaha ieu teh? Naon maksudna eta naon maksudna? Cek sahabat sauban biar Rasulullah ngumumkeun di majelis taklim, ngumumkeun naon? Saur Rasul hayang ararapal teu jalma calon ahli surga. Terus ku Rasul disebutkeun ngaranna saha? Anjeun sauban. Begitu disebutkeun anjeun sauban, sahabat didorong ku sauban kala luar, pantona ditutup panto kamar, sauban teu kaluar-luar deui. Kakuping ku sahabat ngaguguk nangis sauban di lebet kamarna. Akhirnya dikantunkan ku para sahabat. Begitu waktu maghrib para sahabat datepan Rasulullah janten imamna, Rasul milarian ka pengker. Aya nu teu hadir ieu ngiring berjamaah, sahabat ngacung, "Aya Gusti, saha?" Sauban. Kunaon sauban teu berjamaah, teu damang panginten